Satuntas stresis anu dilakonan ku para anggota DPRD Jabar sawatara waktu katong pernakeun mucunghul salah sahiji poin penting tina aspirasi masyarakat anu ditampung, nyaeta pangaruh COVID-19 secara ekonomi jeung psikologis. Wakil Ketua DPRD Jabar Ahmad Rukyat nandeskeun kawijakan gugus tugas atawa satgas kudu diseukeutan pikeun mantuan masyarakat. Hasil reses para anggota DPRD Jawa Barat anu geus dipedar dina rapat paripurna sawatara waktu katong pernakeun ngahasilkeun salah sahiji poin penting, nyaeta pangaruh tina COVID-19 anu karasa ku masyarakat secara ekonomi kitu deui psikologis. Wakil Ketua DPRD Jabar Ahmad Rukyat nandeskeun dumasar kana laporan fraksi-fraksi satuntas reses dicindekeun kawijakan gugus tugas atawa satgas kudu leuwih diseukeutan pikeun mantuan masyarakat. Dirina maya ngarojong sangkan ketak netarkeun vaksin anu bakal dipakai leuwih bener-bener akurat, turta merhatikeun kana aspek keamanan jeung kahalalanana. Kukituna dihasilkan vaksin anu ngawewegan imunitas saban warga. Yang pertama tentu dengan dampak COVID-19 ini, masyarakat merasakan bagaimana secara ekonomi maupun secara psikologis, ya kan. Dan ini kebijakan tentu gugus tugas harus dipertajam untuk membantu masyarakat. Kemudian yang kedua juga terkait dengan berbagai program-program, baik masalah kesehatan, masalah pendidikan, yang secara detailnya itu dilampirkan ya dalam penyampaian pembacaan laporan fraksi-fraksi terkait dengan hasil reses. Ahmad Rukyat nyembohan eta hasil reses teh geus dipasrahkeun ka gubernur pikeun dibaca jeung dilaksanakeun ku gubernur lantaran mangrupa aspirasi anu katampa langsung ngaliwatan padungdeungan antara anggota DPRD jeung masyarakat di saban dapilna sewang-sewangan. Eta hasil reses teh jadi bahan anu bakal diteuleuman dina program Musrenbang. Budi Hartati, Bandung TV.